nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu. Diri iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah kurang sadayana masih kena dipaparin kesehatan guru kesempatan ku Allah dugi ka urang sadayana tiasa deui kempang ngariung kalayan pamaksadan anu mulia sejang ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu nabihan pangaweruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan mangrupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat salamina ngabimbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikari ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina wengi nu ayeuna urang ngalajengkeun pembahasan anu kamari anu kamari teh menjenguk orang sakit. Kamari tos rengse ngeunaan kasaean nu dilakukeun ku urang nu biasa dipidamel ku urang dina nalika sehat, maka nalika urang teu daman amal kasaean urang bakal tetep dicatat ku Allah saperti jalma-jalma anu beramal. Tayuna lebet kana pembahasan nu salajengna hukum menjenguk yang sakit, hukum ngalongok anu teu daman. Dina hiji hadis ku diterangkeun kieu an Abi Hurairah taqala dari Abu Hurairah ia berkata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaula nadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu sasauran hakul muslimi alal muslimi khamsun. Hak hiji muslim ka muslim nu sejena eta teh aya 5. Dina riwayat nu sanes mah hakul muslimi alal muslimi sittun aya 6. Nu kahiji di dieu Bu radus salam. Nah, radus salam teh menjawab salam. Dina riwayat nu sanes mah sanes ngajawab salam. Tapi redaksina teh iza laqitahu pasalim alaihi. Di mana aranjeun tepung tepang sareng hiji muslim maka aranjeun kudu ngucapkeun salam. Maka kewajiban muslim nu sanesna ngajawab salam. Tah hukumna ari nu disebut nganggo ngucapkeun salam mah eta teh mung sunnah muakkadah. Tapi ngajawab salam mah kalebet kana wajib. Kalampun tadi ya. Hakul muslimi alal muslimi nu disebut hak teh naon? Lamun dina kitab 10 salam nu disebut hak teh mala yang bagi tarkuhu perkara nu teu pantes ditinggalkeun imma wajiban au manduban muakkadan. Bisa jadi hukumna teh wajib atawa bisa jadi hukumna teh sunat muakkad gitu. Tadi dia musim kuring dicatat di seratku nu disebut hak teh naon? Ialah sesuatu yang tidak patut ditinggalkan dan amat sangat layak dilakukan, baik berupa tuntunan yang mesti wajib teh atau sebatas kepatutan yang sangat. Naon kepatutan yang sangat? Sunat muakkadah eta teh. Oleh karena itu, hak di dalam agama dapat
diartikan wajib atau sunnah muakkadah. Hal ini tergantung dalil-dalil penyertanya dalam kurung qarina. Yang jelas tidak benar, ibu catatan ya. Tidak benar apabila hak dimaknakan sesuatu yang mengakibatkan kesimpulan tidak mengapa ditinggalkan. Ada hak ieu teu naon ditinggalkeun oge. Eta salah kesimpulan kitu teh. Margi disebut hak mah sesuatu yang tidak pantas ditinggalkan, pantasnya dilakukan gitu buta. Anapun engke anu wajib atanapi hukumna sunat muakkad anger we perkara eta teh teu pantes ditinggalkeun. Itu buta. Di urang sok jadi salah arti lu disebut hak teh teu naon lah ditinggalkeun da hak ieu teu wajib gitu. Padahal hak oge bisa jadi hukumna wajib minimal sunnah muakkadah gitu buta. Tak perkawis bu ngucapkeun salam ieu teh hukumna sunat muakkad. Anapun ngajawab salam para ulama sepakat ngajawab salam mah hukumna wajib. Masuk ngajawab salam kumaha lamun salam jelema nu pika sebeleun? Wios dijawab teu? Wios naon? Wios tong dijawab gitu. Oh wios dijawabnya pada teh masih keneh tanda tanya wios teh atuh. Nya gitu Bu. Wios? Wios naon? Wios jawab we salam mah gitu. Nah namun urang ngajawab salam wa alaikumussalam dan bagimu keselamatan tapi geremet keneh kumaha? Hah? Naon? Baru mawon. Ya, aduh ditepikeun dikasih nilan. Memang kudu diajar ya mabunya bersihkeun hatena. Ulah aya gantar ka kaitan, ulah aya kangewa ka keheul ka ameh. Da moal aya artina ngucapkeun wa alaikumussalam tapi dina hate masih keneh keheul kesel amal tak tahu ya bayana ya. Jadi anggap bu sok sanajan pika sebeleun sok sanajan pika keheuleuan anger eta teh dulur urang saakidah dulur urang saagama bu itunya siap tak bunuh kalebet karena wajib man ke hate naonnya wa ijabatu dakwah naon bu ijabatu dakwah teh mendatangi undangan memenuhi undangan naon hari memenuhi undangan pengajian wajib teu dionangi wajib komo dionang gitu babul komo eta mah tah nu wajib teh bu kalebat nedunan pangulem jalma anu nikahkeun eta mah wajib margi saur Nabi sing saha jalma nu teu hadir faqad asallaha wa rasulahu maka temen eta jalma parantos maksiat ka Allah sareng Rasulna. Lamun maksiat hukumna dosa teu? Berarti anu hukumna dosa dilakukeun ku urang eta berarti hukumna wajib. Mata lamun aya uleman kaitan sareng naon? Sareng naon itu bu pernikahan maka wajib urang sumping. Anapun uleman anu sanes
siga uleman rapat uleman naon eta mah ngan sakadar sunnah muakkadah hartosna henteu ditedunan oge eta teh teu jadi dosa ngan sabisa-bisa lamun bisa nah jeung henteu kitu buta eta disebut sunnah muakkadah teh. Hari disebut sunnah mah lamun dilakukan mendapatkan pahala gitu kan. Hari nu disebut terus ditinggalkan tidak menjadi dosa. Eta sunat. Tak ari sunnah muakkadah mah langkung ti sunat. Hampir mendekati kana hukumna lamun cek bahasa urang mah lamun bisa aja henteu gitu. Gitu ya Bu. Ari sunat mah teu nepi ka kitu bahasana teh. Ayo Bu ya. Ayeuna kaitan sareng baburang wa iyadatul maridi dan menjenguk orang yang sakit. Sakit naon? Kumaha nu nyeri wuntu? Anu bisul? Kadang saeureuri ibu-ibu marukan kaya dalilna, aya ke dihandap tenang. Engke aya dalilna jadi nu nyeri wuntu jeung nu bisul mah tidak disunahkan dijenguk. Kan hadis dong ibu ke tenang. Aya dihandap ke tenang. Nu pokona ieu mah naon? Wa iyadatul marid menjenguk yang sakit. Sakit naon pokona mah urang mangrupakeun hak salaku jalma muslim ka muslim nu sejenna lamun dina kaayaan teu daman rek teu daman naon wae oge maka urang sangat dianjurkan untuk menengok itu Bu. Ya, maka di dia kusim kuring ditekankan. Jadi tidak benar apabila hak dimaknakan sesuatu yang mengakibatkan kesimpulan tidak mengapa ditinggalkan. Kayak keliru, salah Bu ya. Untuk menentukan makna hak yang tersebut pada hadis di atas, apakah bermakna wajib atau sunat muakkadah, terutama mengenai melawat orang sakit, perlu kiranya kita memperhatikan keterangan sebagai berikut. Hiji, hadis riwayat Imam Al-Bukhari dari Abu Musa Al-Asy'ari dari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi sasauran kieu, atimul jai'a, beri makanlah oleh kalian yang kelaparan. Ya Bu ya. Atimul jai'a, beri makanlah oleh kalian yang kelaparan. Wajib. Dina hadis nusanes Nabi melarang, janganlah seseorang tidur dalam keadaan kenyang sementara saudaramu tidur dalam keadaan lapar. Dilarang ku Nabi. Di dieu mah diparentah sangkan jalma maparin tuangan ka jalma nu kalaparan. Dina hadis nu sanes mah Nabi ngalarang urang kulem dina kaayaan wareg sementawis dulur urang tatangga urang kulem dina kaayaan lapar. Gitu buta. Wajibnya wajib. Kacidah goreng patutna jalma nu boga kalaluasaan, itu kan, nu boga kamampuan sarta apal dulurna dina kaayaan lapar, tapi ka eta jalma menta tuangeun ku sabab lapar ku urang teu dibere. Kacida goreng patutna. Gitu buta. Jadi di mana pangajaran Nabi ka urang teh atuh? Di mana saur Nabi mah al mukminu lil mukmini kal bunyanil ya. Hiji mukmin sareng mukmin nu sajana teh kal bunyan, seperti satu bangunan.
Saur Nabi mah seperti kal jasadil wahid, seperti satu jasad. Saur Nabi, apabila salah satu anggota tubuhnya sakit, maka seluruh tubuhnya akan merasakan sakit. Lamun urang Bu ditajong indung suku, agorowok indung suku, nu mana nu agorowok? Nah, ada ditajong mah ieu indung suku atuh agorowok ieu nya. Anu mana nu Ciramai? Tuh, tah tah. Urang teh kudu sigap kieu. Ulah ningali batur ripuh hare-hare we, nu penting mah urang seubeuh, nu penting mah urang senang, penting urang cukup tah. Berarti pangajaran Nabi can nyerep kana kahirupan urang. Siap Bu siga kieu? Siap urang ieu? Silih perhatikeun. Bisi aya dulur urang nu aya dina kasusahan, sok atuh perhatikeun. Bere jalan keluar tina kasusahanana. Siap tuh? Wasok perhatikeun batur kan? Penting wareg ge urusan urang jeung perhatikeun batur. Batur ge tara perhatikeun urang. Heuh batur tara perhatikeun ka urang teh batur mah tara ngaji atuh. Kali urang mah sok ngaji. Manya sarua jeung nu tara ngaji teh. Batur mah wajar tara merhatikeun tidak tara ngaji. Nah lamun urang sok ngaji tara merhatikeun berarti kurang nya. Anya kitu sarasana nu ngawalon mah. Nya kacida atulah. Aduh. Komo lamun urang bade ningna, lamun urang hoyong nincak atanapi nepi kana tingkatan derajat takwa. Teu payun. Ciri jalma nu takwa mah alladzina yunfikuna pisaroi wa daroi. Jalma-jalma nu mampu ngainfakkeun sabagian hartana baik dalam keadaan lapang ataupun dalam keadaan sempit. Dina kaayaan senang atanapi dina kaayaan atuh murwakanti atuh. Dina kaayaan lapang atanapi dina kaayaan dina kaayaan senang atanapi dina kaayaan werid. Angara it atuh Bu atuh. Eta teh naon? Murwakanti werid teh susah. Dina kaayaan lapang atanapi dina kaayaan sempit kan gitu. Dina kaayaan senang lapang senang, sempit eta murwakanti kitu teh Bu. Tuh, sok ibu-ibu dina kaayaan senang bisa urang berinfak. Nulungan jalma nu kalaparan bisa. Nalika urang keur lapar datang jalma nu leuwih lapar bisa. Urang teh ngan aya tuangeun ku keur ayeuna keur isukan macan aya teh. Tadi isuk-isuk atos urang mah tah batur mah ti kamari can barang tuang bisa eta maparinkeun ka tuang ayeuna urang dipaparinkeun ka jalma nu ti kamari teu tuang. Bisa moal. Wah jauh kene atuh kana tingkatan takwa teh. Sok Bu dina kaayaan sempit. Cek abdi ge gambaranna kieu. Urang teh gaduh artos 500.000. Gitu kan? Keur mayar budak sakola ka Al-Muwafiq sabab tagihan geus sababaraha kali teh. Di Al-Muwafiq teh. Tapi datang hati Al-Muwafiq insyaallah. Insyaallah. Ya. Dan niatna ge lain bisnis ibadah. Ya Pak. Ya, berartinya ngomong orang.
Urang teh kadu atos 500.000 ieu teh keur mayar budak sakola tagihan geus sababaraha kadu. Anjing ku dinten naon? Rebo pada dibayar. Ibu mulih ti dieu ngaos. Mulih jam 8 setengah 8 torojol tatangga bari harebeus-beus ceuk lah tulungan. Budak digering di kamari geus sabaraha minggu. Tadi dipariksa ka dokter kudu dirawat, abdi teu boga duit cik tulungan sugan aya 500. Bisa eta maparin teh nu 500. Bahasa urang naon? Tong bororaan ulungan batu urang ge susah. Urang mah kitu salilana. Bu, kade bahasa ulah kaluar siga kitu. Bu, siap. Ulah muncul ulah keluar bahasa siga kitu. Tong borora keur batu urang ge susah. Matak hirup bakal susah salilana. So, bisi teu percaya cobaan prakteknya. Nu kaalaman ku abdi mah sakumaha urang butuhna. Sakumaha urang susahna. Tapi nalika ningali aya jalma nu leuwih susah ti urang pasikeun sing yakin Allah nu bakal merek kagampilan kana masalah urang saperti urang parantos maparin kagampilan ka jalma-jalma nu aya dina kasusahan. Yakin teu kana janji Allah? Siap teu? Kade bising teh murid ti dieu aya ka bumi. Cek Allah teh cik kayaknya mau cenah ye. Ieu geus pangajian kayaknya urang sakalian puji ye. Kan wae Bu. Sok Bu, urang diajar. Sabab musim kuring geus karasa Bu. Nu ngaranna hirup dipaparin kagampilan salamina ku Allah, dipaparin jalan kaluar tina sagala rupa masalah ku Allah. Si orang teh memang urang heula kudu siga kitu. Siap teu? Siap teu siap hese-nya. Ieu bade jadi jalma nu takwa teh. Nya jalma nu takwa mah mampu ngainpakeun sabagian hartana lain keur aya dina kaayaan senang ngumpul. Tapi dina kaayaan susah, dina kaayaan werit sekalipun, maka orang kudu bisa namakan maksakeun diri, ngayakinkeun diri yen ieu parentah ti Allah sarta ieu nu bakal ngangkat harkat darajat urang payunan Allah tepi ka urang pantes disajajarkeun jeung jalma anu tak bisa moal. Tah bunggojo sok nyarios wae. Nah dikeresakeun ieu mah. Unggal boga duit teu banyak atuh. Begitu ratusan juta, puluhan juta henteu da leutik. Unggal boga duit aya nu datang. Dikeresakeun gitu. Pun bojo apaleun ti mana apanya? Urang boga duit. Pun bojo larasan kitu kan. Abdi ngawaler ka pun bojo, mah batur mah teu apaleun urang boga duit. Nu apaleun urang boga duit mah Allah. Jadi Allah nu ngutus eta jalma ka urang pikeun muji kaimanan urang. Bisa teu? Moal keheul mulu anu datang. Geus datang ieu beres, datang deui ieu. Kersakeun deui. Tah kadang-kadang siga kitu ujian ti Allah. Ieu nu kaalaman ku abdi. Jadi abdi mengayakinkeun dina diri, bu ngamalkeun dalil, ngamalkeun katerangan, abdi mah yakin jelema teu apaleun urang boga duit. Nu apaleun urang boga duit maaf Allah, maka Allah ngutus eta jalma pikeun muji keimanan urang. Bener teu hayang jadi jalma nu takwa teh kitu. Biasa moal. Kumaha Bu? Ayahnya buka bumi sampai nabur, terus gitu teh ayah nabur teh
Ai lami-lami kalau dia sekali pasien, dua kali pasien, kali kan udah akan dibayar tanggal berapa? Abi mau masih yang sekali kali deui lamun carana apa mayar gitu kan kayak gini gitu. Nah, gitu Bu. Jadi Bang Aniper katanya. Kiranya gini yang dirame Bang. Jadi Bu, di satu sisi nalika urang nulungan hakikatna urang ngadukung karena pada melan siga kitu kan. Tapi di sisi lain jelema aya dina kasusah. Tah saena kanggo urang, lamun kondisina siga kitu, urang tiasa teu papaitan. Papaitan we sok ku abdi ayeuna ditulungan. Ngan wayahna ieu terakhir kalina. Anjeun nginjem kanu kitu. Lamun sakali-kali deui anjeun nginjem sarta datang ka kaula wayahna ku kaula moal ditulungan. Biasa kitu teh. Taman kitu. Papaitan we. Nah gitu. Dogikeun we yen perkara nu kieu dihukumna dina agama teu keneh. Geningan karasa matak dilarang ku agama ge geningan anjeun nu ripuhna. Sabab naon anjeun nginum saanu kudu mayar tunggal minggu saanu dijumlahkeun jadi saanu pan anjeun nu ripuh soranna mata ku agama dicareke ieu ngabahayakeun ngaberatkeun ka anjeun. Tah kitu mana lah ya punya urang teh jadi nalika urang ngaparin pitulung lain ngan sakadarnya tapi kanyaah urang oge harus bersifat mendidik supaya jalma gitu kan boga kasadaran yang ieu perkara nuhutkeun agama di teu sawios ku kitu. Malahan eta kasempetan kanggo urang pikeun kalebetkeun pemahaman urang. Bisi jalma teh memang teu hafal gitu tahnya. Di mana Bu mengkolna teh? Ya, kalau itu ada Sami Bu kebun bojong ge. Kenapa pecing teh mangtong dibere kitu heula. Kala mundakan deui urang papaitan we kitu. Da naon sababna justru nalika ku urang dipaparin pitulung jadi kangeunaan eta teh. Ya, justru berarti urang hakikatna mendukung orang tersebut untuk melakukan perbuatan yang selanjutnya bahaya ka urang. Ya, urang niatna hade ternyata dimanfaatkeun kahadean urang teh pikeun kagorengan jalma teh bahaya mah kade. Matak nalika maparin pitulung ge kada ditinggal heula. Itu kumaha maslahat jeung madorotna. Lamun sakirana bakal maslahat laksanakeun. Tapi lamun sakirana bakal madorot bisa jadi minangka cara urang ngadidik jelema ku cara siga kitu. Sok sanajan sepintas mah siga nu sadis kitu Bu. Gitu kan? Kayak tata. Sabuah dogika abdi mengalaman kieu. Emut kene eta. Sabaraha tahun? 3 tahun ka 2 tahun ka pengker. Abdi ngical kai Jati Modas. Wah, mun saya capek. Melakna ge dina jalan rel atuh batu we ukur 1,5 meter teh batu kene. Diical dengan 5 juta. Dikeresakeun teh nu meuli kai teh teu mayar 2 juta deh. Ngan nalika abdi nampi eta nu 3 juta abdi dikanyaleun ka pon 2 juta. Sade didatangi. Deui ka kitu. Nyawe bener nih. Tah kitu Pak, deui ka kitu pengalaman abdi. Tapi keur abdi teh jadi masalah, abdi ngarasa bunga gitu. Naon sababna? Sabab nu jadi kabungahan abdi mah nalika aya jalma nu butuh abdi bisa nulungan kitu tah. Tapi nalika aya jalma nu butuh abdi keur kosong, aduh eta teh. Jadi engke Bu nalika tos jadi kebiasaan ada kepuasan tersendiri ketika kita sudah mampu menolong orang yang berada dalam kesusahan. Komo lamun urang balik deui ka tukang nalika urang susah. Nalika urang ripuh boga pangabutuh ngadesek datang ka jalma ternyata aya di eta jalma bunga malahan ngadoakeunana ge Bu aduh leuwih tina naon anu dipaparinkeun pitulung ku eta jalma tah nu diharapkeun teh doa siga kitu
Doa nu siga kitu mah lain kupulasan, betul-betul ikhlas, murni dari hatinya. Kayak kamu siap tuh. Pada jadi zaman utama teh berdoa ya. Iya. Loba utang mah rame pasti. Sabab aya buka utang, aya utang teh pasti. Dah, mana Bu Haji? Pajaknya sepi, tapi dia sering datang. Begitu saya tahu dia mau datang ke rumah, ada si Eta, saya sama saya. Ini bukan satu-satu. Jadi si kamu Haji ini bukan berjumpa. Pajaknya sepi, sudah bisa dibebaskan kita ada ini sampai kita lagi. Ada si Eta, saya dosa. Jadi Bu Haji ini bukan dosa. Jadi lu era kan kamu takut. Atau mikir kieu pengalaman. Bu dina hadis riwayat Imam Bukhari, upami telepat duka Zaid bin Arqam duka sahanya. Sesungguhnya aku datang kepada Nabi, lalu aku meminta dan Nabi memberi. Kemudian aku datang lagi, Nabi memberi. Maka pada saat ketiga kalinya dia datang, Nabi berkata, sesungguhnya sudah tidak ada tabungan pada diriku dan tidak ada yang bisa aku berikan kepadamu. Gitu Bu, dina dibayar ya. Maka tunggulah, mungkin akan datang orang yang akan memberikan sedekah, maka aku akan memberikannya kepadamu. Itu Bu hiji tah riwayat teh. Nu kadua aya oge sahabat anu sumping ka Nabi nyuwunkeun ka Nabi sakali dipaparin. Nu kadua sumping deui nyuwunkeun deui dipaparin ku Nabi. Nu katilu tah Bu sanes teu aya Nabi teh aya. Namun nalika maparinkeun anu katilu kalina Nabi bari ngalebetkeun nasehatna. Saur Nabi, al yadul ulya khairun minal yadi sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tapi macam biar gitu. Da moal eureun da di urang mah. Tah Bu tinggal ya. Naon kitu? Naonnya? Segetna rasa para sahabat mah. Nalika Nabi katilu kali nama parin, tapi disarengan ku cariosan al yadul ulya khairun minal yadi sufla. Sahabat anu nyuhunkeun ikrar payuna Nabi, sejak saat ini sampai kapanpun aku tidak akan pernah meminta sesuatu apapun kepada seorang pun. Coba pula mau diulang dari dalam sehingga gitu kumaha. Nuhun atuh da sanes teu ngantos abdi ge tangan di luhur teh lambung saya tibatan tangan di handap, tapi da kumaha atuh tadi urang bakal kitu. Tingali sahabat keur sahabat mah cariosan Nabi siga kitu teh diibaratkan seperti pecut Bu. Naonnya? Siga naonnya? Siga geledeg lah. Ya, yang menghentak dirinya. Dugi kabu dina eta riwayat diterangkeun sejak saat itu sampai dia meninggal, bahkan ketika ditawari oleh Abu Bakar. Jadi Rasul ngantunkeun gentos khalifah ku Abu Bakar memberi, dia menolak. Zaman Umar dia dipanggil, dia tidak mau dan tidak menerima, sampai Umar mengatakan saksikan oleh semua bahwa aku sudah menyampaikan haknya, tapi dia menolaknya. Dugi kangantun kenana eta jalma teu wantun nyuhunkeun tapi ka narima ke teu wantun. Saking naon hayang ngajaga kahormatan dirina keun bae sangsara di dunia, nu penting bisa jadi jalma nu mulia di akhirat. Tak kasadaran ieu teh di urang teh teu aya itu. Tong bororaha jalma nu tara ngaji nu sok ngaji ge geuningan.
Keun bae kajeung ngajual kahormatan nu penting jadi duit gitu kan. Tawayahna Bu. Ieu mah keun bae batur gitu kan. Ieu mah keun urang. Ya, kita sebagai orang yang ngaji yang harus menjaga kehormatan, maka kita jangan sekali-kali meminta sesuatu apapun kepada seorang. Sakumaha butuhna, sakumaha ripuna. Sebisa mungkin kita harus menahan. Tapi lamun sakirana tos teu aya daya, tos teu aya jalan, tapi ka urang kudu kapaksa sehingga kitu mangga. Ku Nabi diizinan tidak jadi sesuatu yang tercela. Lamun kondisi urang repot, kondisi urang susah, balangsa sehingga kitu. Ulah ieu mah sautak saeutik menta, sautak saeutik menta. Ulah. Ya, Bu, Yos. Kenapa? Karena orang yang meminta-minta itu kata Nabi, tak ubahnya seperti orang yang sedang mencakar wajahnya. Gitu kan? Dogika dina riwayat sanes mah seperti orang yang nanti kelak di akhirat orang tersebut tidak memiliki wajah. Tangkorak kumpul bu eueuh beungetan. Naon sababna? Apa geus di dunia kena eueuh beungetan jelema. Sok sanajan katingali beungeutna. Ini pengajaran yang diajarkan oleh Nabi untuk kita yang memang sering belajar dan tahu kepada ajaran Nabi, tinggal kita mengamalkan. Tak kumaha cenah Ustaz batur siga kitu, tapi kabu haji mah nyumput. Ya. Jadi karena sudah kasihan sudah dia terlalu nanya, sampai ya saya nyumput. Nah, dalam kondisi tertentu memang kita perlu tegas saja. Ya, bukannya kita tega, tapi kita melakukan perbuatan seperti itu untuk menghentikan dosa dan kejelekan orang tersebut. Justru orang banyak. Ketika misalkan orang beberapa kali datang sudah dibebaskan dan sebagainya, datang terus. Atos we nalika sumping deui sok pasihan. Cuma ini per akhir kalinya. Kalau masih sikap kamu dan tabiat kamu tidak berubah, ini terakhir kalinya aku memberikan kepada kamu. Jangan salahkan aku ketika kamu nanti datang aku tidak memberi. Bukan aku tidak mau memberi, tapi aku justru sayang kepadamu untuk menghentikan tabiat yang tidak baik ini. Bisa tidak kalau tidak seperti itu? Nah gitulah. Jadi urang teh sakapun memang kudu tega nih Bu, ya. Jadi untuk mendidik sebagai bentuk sayang kita kepada orang, kadang-kadang kita seperti orang yang tega. Wayah, wajib kumaha tuh. Kita jadi kadinya pabukan panjang wajib nanti aduh. Kumaha Bu? Tina nawan tadi main bola. Oh tidak nyata. Tina ciri jalma nu takwa. Sok, urang diajar Bu, ya. Ciri jalma nu takwa mah jalma-jalma nu mampu ngainpakkeun hartana baik dalam keadaan lapang ataupun dalam keadaan sempit. Dina kaayaan senang atanapi dina kaayaan belit. Wayahna sakumaha susahna nalika aya jalma nu butuh bantuan ku urang bantu. Tapi ka urang sakapeun boga 100.000, teu boga keur kejoeun, teu boga keur jajan budak. Nanti nalika aya jalma nu kapapaitan, siap kita mengorbankan yang 100.000. Siap tuh? Oh. Wah, Bu. Jadi jalan rauh harta gehesek kene komo nyawanya. Tadi tingkat sahabat mabuk lain dengan sakadar harta, tapi ka nyawa siap dikorbankan hanya untuk menyelamatkan saudaranya. Siap ke? Ibadah bisnis jeung Allah ya. Tak ieu bisnis Bu. Nah, dina surat asop mahal adullukum ala tijaratin tunzikum min adabin alim.
Ya, maukah aku tunjukkan kepada kalian perniagaan yang akan menyelamatkan kalian dari api neraka? Tu'minuna billah, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dan kalian dari mana? Berjihad di jalan Allah dengan harta dan nyawa kalian. Pemberian nyawa hese atau harta suatu jihad. Siapnya? Bu, urang praktekeun, buktikeun sikap akhlak tabiat urang salaku jalma-jalma nu sok ngaji kudu beda jeung jalma-jalma nu tara. Nya, sok urang buktikeun sadaya. Tapi kabatur teh nya ngaji di al muwafiq. Hebat saya. Ih, sahaula guruna atuh. Ulah atuh kitu mah ulah atuh. Atuh ke ngacung deui sahaula di KM jadi kitu. Entah lah. Ya, urang mah dakwah dengan perbuatan. Tuh. Dugi ka saur para ulama mah dakwatun bilhal afsahu min dakwatil maqal. Dakwah dengan keadaan, dengan amalan, dengan akhlak itu lebih efektif tibatan dakwah dengan maqal perkataan. Nya sakumaha adena ustad bu ari kaunan kitu ari halak-halak temeran da batu teh moal ida bisa kabatur matakan ada manehna. Nah gitu kan. Kadang dipakekan padahal harus ustad teu nepikeunana. Ya, ta urang mah wayahna nepikeun sing sae palebah akhlak jeung tabiat sarta sikap kudu nah gitu diajar pula. Hese eta teh Bu. Nya hese ge tapi bukan sesuatu yang mustahil, bisa. Ya. Siap punya? Saud Nabi di dia imul jai'a, beri makanlah oleh kalian yang kelaparan. Cina usah Nabi mah teu boga, atuh naon menu kelaparan Bu? Da teu kudu duit wae. Lain dibere duit mah digayem duit napa? Naon tuangeun nu bisa dipaparin. Kitu bosok. Pokona mah Allah juga tahu. Ya. Apa yang kita berikan kepada orang yang lapar, sekalipun sesuatu yang tidak berharga di hadapan manusia, tapi di hadapan orang yang lapar itu akan bisa berharga. Kita sesuatu yang tidak berharga di hadapan manusia, tapi bisa jadi sesuatu tersebut berharga di hadapan Allah. Mata sok tinggal di surat tahun Ali Imran 82:4. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mencapai derajat kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebagian hartamu yang paling kamu cintai. Utama nama itu infak teh. Jadi barang nu paling dipika cinta, nu paling dipika meumeut ku urang, nu paling dipika resep. Tapi lamun ditakdirkeun urang can bisa dugi ka tingkatan eta, urang ngainpakeun barang anu sepele. Barang anu ceuk urang mah teu aya hargana, teu aya nilaina. Tapi saur Allah, wa ma tunfiqu min syai'in, apapun yang kamu infakkan dari sesuatu, fa innallaha bihi alimun, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Kenapa kita menafkahkan sesuatu yang tidak berharga? Lamun ibu ngainpakeun barang anu teu berharga, kusabab teu bisa ngainpakeun anu dipika cinta. Hiji, aya oge jalma anu ngainpakeun barang yang tidak berharga karena tidak memiliki sesuatu yang dia cintai. Eueuh deui hitungan eta-etana. Sama tidak Bu di hadapan Allah. Saya deui
jalma Bu maparinkeun ka jalma nu lapar teh sesuatu yang tidak berharga, sesuatu yang dianggap naon kitu tos teu dibutuhkeun ku urang kusabab urang can bisa nginpakeun nu paling dipika cinta. Sami moal Bu jeung ngainpakeun hiji jalma ngainpakeun sesuatu yang tidak berharga karena tidak ada lagi yang lain. Sami moal. Nu ieu mah ngainpakeun nu tidak berharga teh karena tidak mampu menginfakkan yang berharga. Ari ieu mah menginfakkan yang tidak berharga teh karena tidak ada lagi kecuali hanya itu. Moal saha. Tah saur Allah rek nu mana wae naon wae anu diinfakkeun ku maraneh tina perkara Allah mah nuningan, Allah mah bakal nyatet, Allah mah bakal ngabales. Ngan balesan Allah gumantung kana infak. Siga kilah. Saur Nabi Bu, ada orang yang berinfak dengan 1 dinar karena dia memiliki 10 dinar. Ada orang yang menginfakkan dengan 10 dinar karena dia memiliki 100 dinar. Ada orang yang menginfakkan 100 dinar karena dia memiliki 1000 dinar. Saur Nabi kieu, semuanya sama di hadapan Allah. Saya deh, aya jalma Bu anu ngainfakkeun hartana 1000 perak, infak kana kencreng teh kusabab bogana ngan 10.000. Aya oge nu kadua infakna 10.000 da boga dina sakuna 100.000. Aya nu 100.000 da bogana 1 juta. Saur Allah sadayana sami di hadapan Allah. Jadi Allah bukan melihat nilai jumlahnya, tapi yang akan dilihat adalah pengorbanannya. Pengorbanan orang yang berinfak 1000 kusabab boga 10.000 eta teh sami jeung jalma nu infak 10.000 kusabab boga 100. Nya kitu deui sami jalma anu infak 100.000 umargi gaduh kumaha lamun aya Bu anu infak 1 juta tapi bogana 2 miliar. Sami moal. Gede kene nu 1.000. Nya ayeuna sabaraha persen? Lamun infak 1.000 kusabab boga 10.000 sabaraha persen? 10. Boga infak 100.000 10.000 kusabab boga 100.000 sabaraha persen? Infak 1.000 sabaraha? 100.000 umargi gaduh 1 juta sabaraha persen? Kumaha lamun aya jalma anu infak 1 juta umargi boga 2 miliar sabaraha persen? Ya. Cik aritina nominal ageng nu mana? Ageng kene anu 1 juta. Tapi lamun ditinggal tina pengorbanan lebih besar yang 1000 dibandingkan orang yang 1 juta tapi punya harta 2 miliar. Tadi dia adilna Allah. Lamun Allah ninggalna karena gedena infak jalma atuh berarti surga teh teu beunghar unggul atuh kieu. Nu sangsara moal kabagian dengan 1000 infak tah kitu. Nya, tadi dia maha adilna Allah, jadi Allah tidak melihat kepada jumlahnya, yang dilihat adalah pengorbanan. Jadi teu beres butuh 98 laku mah. Kosolanya? Hah? Tong lami teuing ngaos mah. Tos eta pula atau orang tamat ke ieu pamengnya dia babi babna hukum menjenguk yang sakit. Nu kadua wa udul marido dan jenguklah orang yang sakit. Wa fukul ani dan bebaskanlah tawanan. HR Al-Bukhari Fathul Bari jilid 2 halaman 251. Pada hadis lain diterangkan dari Al-Bara bin Azib ia berkata amarona Rasulullah memerintah kami akan 7 perkara, yaitu agar kamu mengantar jenazah, melawat orang yang sakit dan menyebarkan salam. Kami riwayat Bukhari. Pada hadis pertama menggunakan fiil amar perintah. Al aslu bil amri lil wujub, gitu kan?
Dan pada hadis kedua menggunakan kata-kata amaro. Jadi redaksinya nganggo amaro di dia memerintah. Asal setiap perintah itu menunjukkan wajib. Tetapi karena tidak disertai dengan ancaman bagi orang yang tidak melaksanakannya, maka hukum melawat orang yang sakit menjadi sunat muakkadah. Dalam aya ancaman, lamun anjeun teu nengok ka jalma nu gering, maka anjeun kalebet maksiat kepada Allah siga tadi. Berarti akan wajib. Tah kumargi parentah tidak disertai dengan ancaman, maka hukum melawat orang yang sakit itu hanya sebatas sunnah muakkadah. Sunnah yang terikat. Hartosna dina bahasa abdi mah lamun bisa kenapa tidak. Itu pula tosolanya. Segitulah Bu, nu tiasa dikaji, dipelajari dina wengi ayeuna. Mudah-mudahan naon anu rupi anu didugikeun ku sim kuring ieu sing janten ilmu sarta urang sadayana mudah-mudahan dipaparing hidayah tu inayah ku Allah sangka naon anu katampi ku urang meme tiasa dilarapkeun dina kahirupan urang, tiasa diamalkeun dina sari dinten urang, tiasa dibuktikeun giat urang jalma-jalma nu leres-leres ngamalkeun sarta ngalaksanakeun naon nu diajarkeun ku Nabi. Tapi ka urang pantes jadi jalma-jalma nu terhormat, tapi ka urang pantes jadi jalma-jalma nu diangkat harkat darajatna, tapi ka nepi kana tingkatan darajat takwa nu dijanjikeun surga nu pinuh ku kanikmatan nu teu aya tarana. Sakitu kami atur aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi